Aing mah nya haraus. Geuleuh sia Haji, eta cokor, dicek ieu rambutan. Teu neuleuh aboge teh si teh Haji. Haji. Geuleuh sia maling ti mana ieu goblok? Gabah maling aing mah tuh. Aya menang meuli ieu teh 20 ribuan. Oh, Hayang menang Haji meuli. itu meuli Haji oge hayang mah. Najis aing mah naon kieu teh. Haji euy enak. Apal sia, osok usus buntu loba-loba teh ngada lebok nu kieu mah. Ih, kamari dulur aing pan maotna teh gara-gara usus buntu kitu sok ngalebokan wae rambutan pan heuh deket kebon rambutan nu batur pan hayu maling pagar ngalebokan ieu usus buntu. Oh nya nya Haji. Nepikeun ka maot aing mah embung matak oge. Tong loba teuing sia teh ngadahar. Maneh Nyamru aing cangkang ge. Bae ah moal tuh. Ki urang bagikeun di ditu tetangga urang heuh dua-dua we. Daripada loba teuing sia teh bisi usus buntu. Sia mah masih kieu oge sia mah keur begang teh tinggalkeun bisi teu ka. Atuh bae Si teu kacerna ku cacing dina beuteung sia. Urang bae tuh dua deui ge atuh. Heuh geus. Ieu mah bae ku urang bagikeun heuh. Bagikeun. Bagikeun we. Loba teuing teh Haji ge. Moal usus buntu goblok aing mah. Serius. Menang we si goblok ditipu ku aing. Bong jelema bolongon ku aing ditipu kitu teh nurut we si goblok mah.